Ngaranaan minum susu jang, mending ngadar jeruk jang. Ya ngarap pintar atuh. Salah, awewe anu kuat malah laki anu lemah. Nah, bet gitu. Teh, orang masang togel yuk. Astagfirullah, abi ujang, dosa eta teh ujang. Alah, dosa saeutik mah teu nanaon meureun. Geus jang, mana teh kudu soleh ulah salah wae ayeuna mah. Da hese atuh teh nyangan duit halal ayeuna mah. Geus jang, mana kudu kembali ke jalan anu bener. Geus teh ujang teh geus kembali ke jalan bener, tapi ditutup aya nu dangdutan. Oi, ujang mah ieu. Mantek ka kitu. Kunaon mane jang ulang wae? Keur bingung dan euy. Bingung kumaha ari mane jang? Nya dan urang tarik mandi tapi bingung euy. Nah, beut bingung ari mane jang geus sabuna? Lain dan. Terus bingung kunaon ari mane jang geus sampona? Lain dan. Terus bingung kunaon atuh? Bingung euy dan, urang teh lamun di kamar mandi rek nyanyi naon kitu. Di mana mana si ganu aramek itu? Iya dan geus di pom bensin. Terus nah mana si ganu amekan gitu jang? Gelo dan anak surang capek-capek ngantri meuli bensin. Pek teh bensinna beak jang? Lain dan. Kunaon atuh? Boho dan urang teh mau motor. Oh. Iya sama imam motor atuh. Oh dan jangan boga motorna. Dan laki mah termasuk makhluk anu lemahnya. Justru cewek anu lemah mah cowok anu kuat mah. Salah, awewe anu kuat mah laki anu lemah. Nah, bet gitu. Soalna obat kuat mah jang lalaki, sanes jang awewe ya. Oh, iya ya. Duh, liar kieu euy, teu bani duit, jabanin gawe dipecat deui. Kunaon dan jika nupara rusing gitu? Liur jang, gawe dipecat jadi tabuka duit. Ngalamar deh, weh atuh. Ah, gawe ayeuna mah jang, gajina saeutik. Dan mana yang gawe nu gajina 20 juta sebulan? Nya hayang atuh jang. Sarua dan orang oge hayang. Dan ternyata ciuman teh ya artinanya. Mana ujang leutik kene geus apal nu kitu. Nya apa tuh kudu dipelajari ti leuleutik. Jadi geus gede tinggal meraktekeun. Aya-aya wae mane mah jang. Emang ciuman nu aya artina teh nu kumaha kitu jang? Nya dan lamun nyium tarang awe lila eta teh tandana kasih sayang. Wih mantap jang. Terus nya lamun nyium bibirna eta teh tandana rasa cinta. Terus jang aya deui teu? Aya dan aya ciuman anu menunjukkan urang teh jantan dan pemberani. Wah nyium naon jang? Aya dan nyium pamajikan batur dihareupeun salakina. Adan, tos di mana? Biasa, tos pengawasan remaja di masjid. Oh, meni kayunyun gitu atuh, kadi calikelah atuh di dieu. Oh, mun teh. Emang aya naon teh? Ari Adan tos gaduh ka Bogoh teh acan? Teh acan teh, ari teteh tos gaduh ka Bogoh teh acan. Nya eta teh acan oge. Ari teteh gaduh ka Bogoh anu caket atuh napi nu jauh. Nya anu deket atuh, A? Anu deket rumahna sanes. Sanes, tapi nu deket sareng Allah, A. Nu rajin sholat, rajin ngaji, takaos, A. Omle, tah laut inya kan aya jerona teh kapal selam. Apa kapal selam? Nya apa tuh, Jang? Tah, anu ngajarkeun nyelam teh bapak urang. Mana karasa kitu mah somong. Apa teh mana bapak urang? Apa naon kitu? Eh mana apa teh air terjun? Nya apa tuh? Tah eta teh jang bapak urang jang ngadorongna teh.
mana sih budak aku yang ngajak kucing-kucingan? Iya, Jang. Anu lain atuh, Lina atau kucing-kucingan? Enggak sesuai atuh, orang kucing sumput yuk. Ulah, Jang. Bahaya. Nah, bahaya, Dan. Iya, nah bahaya mau main kucing sumput. Soalnya istri nugeuli siga teteh mah susah ditemukan. Aduh. Ngaranan minum susu jam ning ngadar jeruk jang nya ngara pintar atuh. Aneh mana mah jang, aneh naon dan nyikeun jang kumane anak sapi ge lupa minum susu teu lulus SD acan nya nya atuh da anak sapi mah teh disakolakeun ku bapana nyapi siap jang anak sapi. Sedek kemarin ayo. Rek malam mingguan atuh Jang. Ari Ujang teh malam mingguan? Jarang, Ujang mah jarang malam mingguan. Harunya teuing teu boga kabogoh mah Jang. Sembarangan ngomong tehnya boga atuh kabogoh mah. Ya terus nah atuh teh malam mingguan atuh ari kitu mah. Soalna teh Ujang mah geus senior. Emang kumaha kitu mah senior? Anu senior mah sakali malam mingguan balikna malam Jumat. Kunaon dan jiga nu stres gitu. Kabogoh urang euy Jang nyeri hatekeun terus minta maaf ka urang. Nya maafkeun atuh Dan. Can dimaafkeun Jang ah. Ulah kitu Dan, da kabogoh Danan teh sarua jelema nya maafkeun weh. Ah, dieur Jang. Ngan aya hiji Dan kata maaf nu hese dimaafkan. Naon Jang eta teh? Sok lamun maneh ka ATM maaf saldo Anda tidak mencukupi rek dimaafkeun moal. Kamari aja anjing ceweknya. Eh, nah teteh terang. Ya terang atuh kan lewat rumah teteh. Oh, gitu teh. Pas teteh ningali jalan sareng ceweknya, dada teteh asa sesek. Kunaon teteh, dada teteh sesek cemburunya. Sanes cemburu aya ah. Ieu beh teteh leutik teuing. Sugan teh cemburu. Pede amat.